Mang, menang teh. Di KO euy. Waduh, benar. Eta mah di jajaran nya. Mana? Dari 99. Waduh, mantap. Belut kita tarik lagi guys. Mau usah panas pintu ah. Oh. Aku mesti bodo jerok pas benang. Cincung-cung gitu si Oge ke mana teman yang dua? Saha? Oh, oke. Dari belutan. Seuneur kitu euy. Sedang ngelawan ieu mah yayaan karasa. Urang tadi langsung ditaikeun ka luhur mah. Aduh, lagi brigil bulutna. Beunang dikitu bulutna geta. Letik orinya Mang menang teh di KO euy. Waduh, benar. Eta mah di jajaran nya. Menang 100. Mana? Dari 99. Waduh, mantap. Ieu mah lain babon deui. Bandros. Ngaban ieu. Ayo ah, udah sore gaya euy. Pulang dulu ngaprak. Can wareg gitu teh apa. Tuh.
Rebo. Aduh. Beratnya, guys. Kumaha ngabeunteu di belah dia? Balanya.